Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil 'adzim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum walladziina min qablikum bismillahirrahmanirrahim wa yajibu jeung wajib bihaqihi ta'ala dina hakna Allah ta'ala naun al-kidabu sifat kidab hartosna teaya kawitanana wa ma'nahu jeung ari maknana sifat kidab eta annahu sanyana Allah eta la awalan teu aya kawitanana eta maujud lahu ta'ala ka Allah ta'ala wa yajibu sakare wa yajibu jawabi bihaqihi ta'ala dina hakna Allah ta'ala naon al-kidamu sifat kidam hartosna teu aya kawitanana wa ma'nahu jeung ari maknana sifat kidam eta annahu ta'ala annahu sanyana Allah eta la awala daya mimitina eta maujud anu mungkin lahu ta'ala ka Allah ta'ala wa minduhu jeung ari lalawan nasibat kidam eta al-hudusu sifat kudus hartosna anyar wa dalilu jeung ari anu nuduhkeun dalil teh anu nuduhkeun wa dalilu jeung ari anu jadi dalilna atawa anu nuduhkeun ala zalika karena yen Allah wajib kasifatan kusifat kidam mustahil kudus eta annahu sanyana Allah eta laukana lamun bukti ya Allah eta hadisan anu anyar lah taja tangtu utuh ya Allah ila muhdisin kanu nganyarkeun wa huwa ari Allah butuh kanu nganyarkeun eta muhalun mustahil jadi anu kadua sifatna Allah teh nyaeta sifat kidam hartosna teu aya kawitanana jadi wujudna Allah teh teu aya kawitanana kakumaha tadi ayat Quran
Ya ayuhal ladina, ya ayuhan nasu budu robbakumul ladhi kholakukum wal ladina miukobikum karituna. Teka dalil ubudu dininya sanes budu ibadah, tapi kudu tauhid ka Allah Subhanahu wa taala. Jawab di tafsiran, ya ayuhan nasu, ya ayuhan nasu he eling-eling sakabeh manusaku kudu tauhid aranjeun kabeh robbaku ka pangeran aranjeun kabeh. Jadi lamun di kawitan kuya ayuhal ladina amanu mangges iman. Jadi kudu kudu ibadah aranjeun kabeh. Iman kudu tauhid. Tauhid teh naon atuh? Tauhid teh ibrodul ma'bud wungkul ibadah ka Gusti. Segala rupa niku maulakeun ka Allah teh kudu urang kudu tauhid ka Allah. Salat kudu niku maulakeun ka Allah. Ngaji oge kudu niku maulakeun ka Allah. Jadi lazim nama teu aya kalian di Allah. Jadi lazim nama lillahi ta'ala wungkul karena Allah. Apa maksudan urang sing bener-bener lillahi ta'ala karena Allah teh teu karanana naon. Atur syukur sanajan sabulan sakali ngadina bagaimana deh atuh kagian syukuri muga we sing diparanjakeun umur anu barok sehingga disabab kusabulan sakali ge kasuk karena dawuhan Rasul tolabul ilmi paridot ala kulli muslimin wa muslimatin kaya singkal bentar kembali dari sifat Allah anu kaduanan wajib yang kurang kedah tauhid ka Allah moal bisa tauhid ka Allah lamun teu ma'rifat ka Gusti Allah. Moal bisa ma'rifat ka Allah lamun teu apa kana aqid, nyata kana akidah anu 50. Ako inte naon aku hiji jalan kenging nyusun para ulama keur ngarepikeun anu manusa-manusa supaya tauhid ka Gusti Allah. Nya anu kahijina sifat wujud, anu kadua nyaeta sifat kidang. Kanu kadua nawati jeung akal yen Allah teh kasipatan kusipat kidang. Sakali deui mancana wajibu jeung wajib pihak Ta'ala dina hakna Allah Ta'ala naon al-kidang musipat kidang hartosna teu aya mimiti. Jadi hartina kidam tapi heula di lajin nama teu aya dini dina we. Jadi kodim sifat Allah. Wa manahu jeung ari maknana sifat kidam eta annahu sanyana Allah eta la awwala. Sareng jeung la haula. La awwala teu aya mimitina eta maujud.
lahu ta'ala ka Allah ta'ala de aya kawitanana ayana Allah ma diwujudna Allah ma de aya kawitan beda jeung wujud urang wa diduhu jeung ari lalawanan sifat kidam eta hudusuanya hudus artosnaanya wa dalilu jeung ari anu jadi dalilna ala dalika kana yen Allah wajib kasifatan ku sifat kidam mustahil hudus eta anahu sanyana Allah eta laukana lamun aya ieu Allah lamun bukti ya Allah eta hadisan anyar anu anyar lah kada tantu butuh ya Allah ilam bisin kanu nganyarkeun wa huwa ari Allah butuh kanu nganyarkeun eta muhalud mustahil ye hartina wajib dihakna Allah teh kasifat dan kusifat kidam. Sifat kidamnya eta sanyanya nakalakuan eta teu aya mintina kana ayana Allah Ta'ala. Lalawananna kidam teh hudus nyatanya. Anu jadi dalilna kana wajib kidam eta sanyana Allah lamun aya ya Allah anu anyar tantu butuh kanunganyarkeun. Jadi wajib di dia wajib cek akal Gusti Allah Ta'ala kasipatan kusipat tidak ayana Allah teu kapilaan kul ayana Allah teu aya bibi dina aya wajib cek sara wajib cek sarang mah kudu nekatkeun urang ngawajibkeun nekatkeunana wajib cek sarang sakur jalma mukalah kudu nekatkeun kana yen Allah Ta'ala kasifatan kusifat kidal nekatkeunana teh kawajib cek saran giganya seterusna lamun teh maha teu urang nekatkeun yen Allah wajib kasifatan kusifat kidam kunekatkeunana teh wajib teh saran paduan giganya kunekatkeunana disiksa ku teu nekatkeun tetepna sifat kidam di Allah wajib cek akal tetap nasibat kita wajib di Allah teh wajib cek akal nekat genana yang sakabe mukmin Allah kasifatan kusifat kita eta wajib cek syarat unekat genana wajib cek syarat tetap nasibat kita bidang Allah wajib cek dan teroba kidam teh aya tilu bagian aya kidam zaman aya kidam makan dan kitunya aya kidam idopi contoh kidam zaman. Kidam zaman mah tiheula na hiji perkara anu kapurung ku zaman. Contohna langit, bumi eta geus heubeul kapurung ku zaman geus tetepe ayam ini di atawana ulama
aki jeung bapa. Oh berarti heula aki eta. Jamanna teh heula. Pangga disebut aki ge geus ilang, geus heubeul. Ayat tidak idopi modal wujud idopi deui anu geus lila lilana hiji perkara ku beda dibandingkeun kana hiji perkara deui tapi lamun dibandingkeun kana perkara nu sejen eta perkara teh anyar saperti nya heubeulna bapa dibandingkan ke anak tapi lamun dibandingkan jeung aki mana si bapak teh lila keneh aki akhirnya mun kidam jaman kidam makan eta oge kabeja hanya ari kidam makan kumaha ngadieu urang we dia mun ngadieu kalapa geura mana kang inan jeung urang kah sangari kalapa kok belakang. Jadi itu teh ngaliuk ngaliuk kana ngewe ulamana asur jeung ngangihan berarti helakan asur jadi lamun kidama makan kumaha ngaliuk tempat ka eta kabeh anyar ari kidam mudzat mah kidamna Allah disebut kidam hakiki jadi disebut kidam hakiki heubeulna hiji perkara teh teu kakurung ku jaman teu kakurung ku makan disebut kidam mudzat dan Allah Ta'ala teu kakurung ku jaman teu kakurung ku makan nah jaman waktu makan tempat sugan kakurung ku bumi kakurungku langit atau kakurungku nah istilahnya kulon wetan disebutnya wara te dahetama kidam hakiki jadi dan Allah kidam anu te ayam ini dina te kabihlaanku beda je kurang kurang maka kabihlaanku kabihlaanku tadi nama lewe ma wejeng bapa ketuhan tehnya panan boga we lima belas lima belas tapi ke kabihlaan ku lewe lewe lah terus aja kayak tamanya kabihlaan ke kabihlaan sekadai wajib jeng akal dihakna Allah Ta'ala kalawan wajib jemaatannya itu sifat kidam ari maknana kidam teh dina ieu mah agama kita hartosna teu aya di dina tegasna wajib jemaat wujudna Allah teh teu aya mimitina teu kapilaan puluh disebut kidam mudzat wajib semata wujudna Allah teh teu aya mimitina teu kapilaan puluh deuweula terus aya teu kekabilan weuwe disebut kidam mudzat maknana kidam teh adamul dina hartosna teu aya mimi dina tegasna wajib jeung akal wujudna Allah teh teu aya kabilan wewe disebut kidam mudzat ari ayana makhluk mah sabada eueuh eueuh
diajarkan ku Allah. Ayah weh itu berarti ayah nate ayah bibi bina kapilan beureuh. Ari kodim jeung ajari bahasa kodim jeung ajari taeta teh sarua bae sakur sakur mun teu aya bibi bina tapi cek sabarina katerangan mah kodim mah khusus bangsa wujudan kaya bibina dan Allah kodim sifat ma'amina eko kodim ada sifat manawiyah mah itu bisa disebut kodim sabab lain bangsa dunia eta mahal manawiyah mahal ari ma'ani mah sifat sami disebut kodim ari manawiyah mah hal tingkat daya eta mah itu bisa disebut kodim. Ari azali mah umum kanu teu aya bibi dina. Azali mah umum kanu teu aya bibi dina boh bangsa dunia, boh bangsa hal. Dan Allah qodim jeung kudratna eko qodim. Dan Allah qodim jeung kudratna nya qodim. Nya ajali ari kaum kodiron ma ajali lain kodim kaumku kodiron mustahil Allah anyar mustahil Allah anyar ayam ini dina ari dalil aklina ari dalil akli kodimna Allah atau kidamna Allah lamun dikira-kirakeun Allah aya mimitina tegasna anu anyar tangtu aya deuleu nganyarkeun anu nganyarkeun teh tegasna mah anu ngadamelna sidung agamana oge aya deui bunga gamelna nya lamun dikira-kirakeun Allah tanya disebut bahasaannya berarti aya nu aya nu ngadamelna atuh nu ngadamelna ge deui sutama ieu teh nu ngadamelna teh aya deui nu ngadamelna atau jadi sifat daun atau warna tasa-tasa-tasa nyawe daun naon daun naon tasa-tasa ari daun mah mubeng silikir ari tasa-tasa mah rantek kali deui dalil akli kidamna Allah lamun dikira-kirakeun Allah aya mimitina tangtu atuh tegasna Allah teh anana ari aya mimitina mah berarti ayana Allah kapiranku heueuh. Mun disebut anyar, ari anyar mah berarti tangtu aya deui nu nganyarkeun, aya nu ngadamelna, tah si nu ngadamelna oge aya deui nu ngadamelna bisa jadi sifat kakeunaan ku daor. Hartosna daor teh mumpeng atawa silih jieu. Daor hari ngaji mah nyaho daor lain daor tapi daor
di mana ieu weh seperti ki jae beunang ki Amar. Ki Amar beunang ki Baka. Ki Baka teh beunang ki jae. Geus ki jae teh beunang ki Amar. Ki Amar teh beunang ki Baka. Terus weh ngubeng eta sifat ka gawe. Tah mustahil keur ia lamun dikira-kirakan Allah hanya pasti ayamu nganyakan ayam kada mana. Atawa tasalsul lain bisul tasalsul kartos narante narante etamu terus we untung-untungna untuy-untuyan jaet benang ki Amar Amar benang ki Bakar ki Bakar benang ki Holi ki Holi benang ki Anung si Anung benang si Anung terus we dae tamaran teh dan kecai benang itu disebut nah dasar dasar di untuy-untuyan saman-saman samus il daur jeung tasalsul atuh mustahil anyarna Gusti Allah zaman-zaman samustahil daur jeung tasalsul mustahil anyarna Gusti Allah mustahil anyarna Allah atuh pasti Allah wajib kasih batang sifat kidam anu disebut kidamun gada naon cina dalilna dalil naklina dina Al-Quran apa jelas wal au walu wal akhir ke ayat kawitanana jeung ke ayat tu Thank you.
Hidayah teh benar kiamat. Kiamat benar terusnya tak ada sifat daun. Tak mustahil, mustahil. Allah kasih patah sifat daun. Atawana kasalsu marantai, rantai terusnya. Jangan pikat untuk nama, pikat masrik berenang terusnya. Si aku binamu terus tak ada rantai. Mustahil Allah kasih patah musibah daun yang tersasur. Atuh mustahil anjakna Allah teh. Samang-samangsa mustahil anjakna Allah pasti wajib atuh tidakna Allah ayakna Allah dekabilanku. Dalilna naon cerita lamun dikira-kirakeun Allah anyar pan sifat kidang teh mustahil kudus hartina kudus teh anyar naon dalilna kidangna Allah teh lamun dikira-kirakeun Allah